Assalamualaikum Kang Arba. Waalaikumsalam Mang Toto. Sehat-sehat. Alhamdulillah. Ya, abis teh yang naroskeun pasantren teh kumaha. Masalahnya di urang teh sok kadang enten persepsi pesantren teh kadang sok sieun di ka pasantrenkeun. Sok sieun di pasantren teh kumaha kitu kieuna. Jadi hayang apa bahwa pasantren teh kumaha dan lain sebagainya supaya opini masyarakatnya henteu melebihi batas lah. Nah, pengertian pesantren itu sendiri apa gitu? Mun tadi kan tas dijelaskan di video nu tadi nu kapotong. Ontong gitu. Ya balik deh kan nu tadi bangsul pangintennya janten pasantren teh asluhu secara lafzi nama asal kata tina santri. Reswe dihijikeun sareng kata anu sateacana sareng saatos ngajanten pasantrian. Sapertos kasab ditambihan ku imbuhan janten pakasaban gitu. Aya ge sami naon maksudna pasantren teh hiji tempat anu dilebetna teh aya santrina, banyak santri anu di dalamna teh mempelajari ilmu-ilmu agama khususna. Lajeng etanya syarat-syaratna pasantren lajeng nu katiluna aya kiaina, aya ajenganna, aya ustadzna, terus aya asramana, aya kobongna gitu. Terus aya masjid. Salarasna eta makna pasantren mah intina. Syarat-syarat ketika orang ingin mendirikan pasantren, ya sudah tinggal itu saja gitu. Ketika syarat tadi semuanya sudah terpenuhi, maka bisa dikatakan pesantren satu tempat itu gitu. Anu tak acan ditentukan oleh undang-undang. Namun tidak mau orang teh kan hidup di negara anu berundang-undang gitu kan. Dimana orang pamibade ngayakeun pasantren dan tiba-tiba jual jantan pasantren jelum pasantren al naon gitu tak al. Ya memang secara syarat nu tadi mah udah bisa dikatakan terus jumpon syarat. Terus aya santrian, terus aya kiaian, aya masjid, terus aya asrama, kemudian aya guru dan lain sebagainya. Tapi kan itu harus diajukan ke pemerintah karena orang jadi sebagai warga negara anu negara nate berdasarkan undang-undang di mana syarat-syarat mengajukan pesantren hiji tempat jantan pesantren teh kan aya syarat-syaratna gitu kedah diurus. Berarti aya legalitas. Betul, ada legalitas dari gitu. pemerintah. Berarti tidak sewenang-wenangnya sok aya di kamari aya tragedi pesantren naon misalkan jadi betul. Negatif gitu. Betul. Ya, itu sebetulnya fenomena menarik di zaman sekarang. Tahun-tahun ayeuna kadienakeun banyak sekali pesantren-pesantren anu jol tiba-tiba pesantren anu rame teh ayeuna pesantren tahfidz. Hafalkeun Quran da alasanna teh khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Jadi nun dipelajari na teh ngapalkeun Quran we wungkul gitu tah. Padahal diajar ilmu bahasa Arab, diajar nahwu, diajar sorof, bahkan diajar kitabah nyerat, imla termasuk itu bagian dari man ta'allamal Qur'an. Berarti teu kudu entong Qur'an wungkul gitu ya. Enggak mutlak harus Quran, tapi kan Quran itu sumbernya ilmu kan semuanya dari Quran. Nah, dari Quran itu difanfankan, dicabangkan aya tina Quran teh aya ilmu tafsir, aya ilmu hadis gitu kan, kemudian aya ilmu nahwu, aya ilmu sorof, kemudian aya ilmu tilawah, aya ilmu imlah, aya ilmu kitabah dan lain sebagainya. Nah, ketika orang mempelajari salah satu fan dari bagian tina Quran eta, maka kita sudah termasuk man ta'allama Quran. Itu anu jadi masalah nate masyarakat itu secara tidak langsung ayeuna teh siga nu didogma bahwa man ta'allamal Quran teh kudu ngapalkeun Quran. Enggak seperti itu gitu. Ku urang ngaji tafsirna gitu nya ngupingkeun naon sih maknana bismillahirrahmanirrahim teh. Pan nu aya dina terjemah Quran mah dengan menyebut nama Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Padahal secara nahwu mah kan lamun dikupasnya makna ar-rahman ar-rahim teh
jauh pisan berbeda gitu. Nah itu kurang bisa dipelajari, bisa difahami ketika orang mempelajari nu namina ilmu tafsir, ilmu Quran gitu kan. Aya nahwu naon bismillah, aya bismillah teh naon huruf ba'na teh kan didinya dijelaskan, berarti tidinya orang bakal tiasa menambah wawasan, ternyata ilmu pangeran teh luar biasa luas pisan. Berarti tidak cukup dengan kembali dengan Quran. Enggak, kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Tiba heula mah urang kita halaman Quran gitu kan. Dileutik di persiapan, diajar nulis alif-alifan batata, diajar ka guru gitu kan, maca Iqra nepi ka bisa naik juz amma gitu. Itu termasuk manta halaman Quran. Nah, pesantren sendiri mempelajari Quran saja atau banyak fun yang lain di ya, yang pernah dialami oleh Pak Arba? Sebetulnya kan kalau pesantren makna dulu aslinya itu pesantren itu mutlak mempelajari ilmu agama gitu. Tapi karena kembali perkembangan zaman, ternyata bahkan pemerintah sudah mewajibkan sekolah itu kan sudah harus sampai minimal sampai SMA gitu kan 9 tahun. Bahkan ada rencana katanya pemerintah itu akan mewajibkan setiap warga negara itu harus berpendidikan sampai S1. Berarti kurang lebih paling minimal 8 tambah 4. Berarti 13 tahun mengenyam pendidikan. Salah pama SMP. Lamun Oh nya, salah. 12. 12, berarti 12 tambah 4 16 tahun berarti. 12 tahun. Wajib non sekolah gitu. Yang sebetulnya kan dulu pesantren itu mutlak mempelajari ilmu agama gitu. Cuma karena seiring berkembangnya zaman, maka pesantren-pesantren yang dulunya salaf akhirnya punya cabang, punya unit, di mana unit itu aya nu sapaket sareng sakola. Nah, sapertos kieu we contoh nama Kirang Langkung, sapertos Lirboyo gitu kan. Kapungkur mah nya pesantrenna teh mempelajari ilmu agama, kitab koneng hungkul, ilmu turat gitu kan, kitab turat. Tapi karena seiring berkembangnya zaman, ternyata sekolah itu penting, tidak kalah penting seperti ngaji. Akhirnya pesantren itu sendiri pun mengadakan unit, unit eta teh aya sekolahan gitu. Janten orang tiasa memenuhi karena kewajiban orang sebagai warga negara. Di mana warga negara teh wajib mengenyam pendidikan sampai SMA kelas 3 alias 12 tahun dan juga bisa terpenuhi gitu ilmu-ilmu agama. Kirang Langkung gitu ya lah. Kapungkur pesantren di mana we? Ngarba. Kapungkur abdi pertama kelas 2 SMP teh abdi pesantren di Nurul Huda. Eta di Bandung. Pagigir-gigir pisan sarang lapas Sukamiskin. Jadi janten simkuring kapungkur. Simkuring kapungkur ngiring naon jenenganana teh pasaran waktu Ramadan sapertos ayeuna. Pasaran teh di pasantren jenenganana Nurul Huda. Janten kapungkur upami ngabuburit teh nya amang kadinya ka lapas Sukamiskin. Di mana lapas Sukamiskin teh kan terkenal sebagai lapasna pejabat-pejabat anu korupsi, anu kelas kakap gitu di dinya. Kapungkur simkuring nuju masantren di dinya teh aya tahanan nu rame teh jenenganana Gayus Tambunan. Penak sareng Gayus. Kan simkuring sok among kalebetna gitu. Untuk kalebet lapasna tapi halaman naungkul ternyata luas pisan. Eta kahiji di Nurul Huda. Dasar di mana? Mubarakul Hudanya. Dasar mamuhun simkuring gitu di Mubarakul Huda. Di simkuring yuswa sabaraha tahun berarti 4 tahun panginten. 4 tahun Borojo 4 tahun ti Borojo muhun gitu. Persiapan terus dugi ka kelas genep kelas 3 SMP gitu. Enten waktu Ramadan simkuring izin heula ti madrasah Kirang Langkung 2 mingguan pami telepat mada ngiringan pasaran di ditu. Di Nurul Huda. Ya, terus kemana? Terus SMA ka Benda ka Al Hikmah 2 gitu. Di Benda teh seueur. Simkuring teh balai ngajawab oge nya seleres nama teh asa ditaroskeun. Mung ieu teh teu aya ngawaler. Ketika ada masyarakat nu bertanya cenanya, "Ari pasantren nu sae di mana?" cenah.
Kasim kuring teh duka kunaonnya sok ateul gitu teh upami aya jalmi naroskeun pasantren nu sae di mana. Da sadayana pasantren ge sae. Teu aya nu teu sae. Da sadayana pasantren mengajarkan untuk si santrinya itu berkelakuan baik. Teu aya pasantren nu ngajarkeun mabok, moal aya. Pasantren nu ngajarkeun supaya orang berbuat tidak baik, teu aya. Sadayana ge sae. Atuh kumaha cenah? Pertanyaan yang lebih tepat menurut Sim Kuring, pasantren mana anu cocok kangge abdi? Nah itu lebih tepat gitu. Siap. Dan ketika bertanya dengan bahasa tadinya pasantren mananya nu sae. Nah, seolah berarti dari situ secara lafaz nawai, secara bahasa nawai sudah mengindikasikan bahwa tina bahasa eta teh aya pasantren anu teu sae. Padahal pasantren sararae. Kirang sae meureun. Sanes kirang sae, tapi nu lebih tepat saur Sim Kuring mah pertarosana teh pasantren mana anu cocok kangge Sim Kuring. Gitu. Enten benten-benten kan pasantren teh. Aya anu sareng sakola, aya anu salah fungkul. Tempat oge kan benten-benten. Modal di urang we di dieu nu tos puguh alumni-alumni seueur aya Ploso, aya Sarang, aya Rembang, aya Lirboyo, aya Benda, kemudian aya di mana ti Buntet, aya di Tikempek, kemudian aya di pabalatak pisan gitu. Cianjur ge seueurnya. Cianjuran, Bantenan gitu. Sukabumi. Daerah Pakulonan ka ditu. Lilin ge aya nya. Padahal di Banjaran ge seueurnya. Mau di Banjaran ge seueur pasantren teh gitu. Cuma di urang mah kan ketika beres di madrasah rata-rata gitu kan. Jenjangna teh di SD dugi ka SMA di madrasah we sebat kitu. Atanapi di SD dugi ka SMP di madrasah, kemudian SMA ngalalacleng kala luar gitu masantren. Aya nu di Jawa Tengah, aya nu di Jawa Barat, aya nu dugi ka luar provinsi Jawa Barat, aya nu ka Jawa Timur gitu. Eta nu kadua, kalau nu cocokna kumaha maksudna nu cocok kangge abi pesantren mana? nu mawi kedah terang heula kinten-kinten dupi anu tumaros teh raosna atanapi cocokna teh di bidang naon? Apan pasantren teh gaduh fan-fanna. Aya nu pasantren ieu mah terkenal nanti mendalami ilmu alat. Contoh anu kana ilmu alat pesantren mana? Contoh Lirboyo. Jelasnya upami daerah Jawa Timuran, upami di urang di Jawa Barat aya di daerah Garut. Jenengan pesantren di Sadang. Gitu. Di mana murang kali teh kan benten-benten aya nu palaina teh kapalaina teh ngapalkeun Quran, aya nu kapalaina teh abdi mah murni hayong diajar tiasa ngalogat, tiasa maca kitab. Aya nu abdi mah hayong diajarna teh usul fikih. Abdi mah hayong kana fikih na lamun rekomendasi hayong kana alat di urang di mana? Di urang teh di dieu di Jawa Barat. Jawa Barat. Di Jawa Barat mah di Garut itu salah satuna anu memperdalam ilmu alat. Tidak terus terkenal muhun dugi ka bahkan di urang mah kan jarangnya nu ka Garut teh ka Sadang teh ai ternyata ti orang Jawa mah kadararieu masakeun ilmu alat di dieu di Sadang. Kamari mah terkenal teh haur kuning gini kan. Haur kuning termasuk itu luar biasa pokoknya eta pesantren. Nyenceling gitu tapi pesantren teh memperdalam ilmu alat. Anu kantos di dinya teh salah sawiosna pun lancip. Anu kadua pun lancip anu istri. Oh, teteh Hani. Mohon eta kantos di haur kuning gitu. Pami hayang kana Quran. Rekomendasi ke mana Quran? Nah ini yang harus patut diwaspadai oleh teman-teman semua gitu karena ayeuna banyak sekali pesantren-pesantren anu berkedok ternyata di dalam teh bukan arti namanya maratakannya tapi maksudnya kedah waspada. Kumaha atuh cenah pesantren anu direkomendasikan duka Sim Kuring ge terang gitu nya mung upami bade memberikan sedikit masukan mah salah sawiosna upami orang paling ngapalkeun Quran di mana di Gus Baha aya. Kemudian di Lirboyo oge aya gitu kan. Di Lirboyo teh kan memang terkenal nanti memperdalam ilmu alat gitunya. Iya. Karena fikih. Ternyata di Lirboyo itu banyak ya unit-unit aya anu khusus memperdalam ilmu tahfidz. Khusus gitu. Janten aya nu sareng sakola, aya nu salah fungkul gitu. Al-Idrisiyah mun telepatnya. Mohon aya Al-Idrisiyah, aya Al-Mahrusiyah, kemudian aya Ar-Risalah. Eta pabalatak gitu.
Iya, iya. Aya gontor gitu kan. Oh, Woi, pokoknya pesantren di Indonesia teh duka sabaraha ribu, bahkan sigana langkung 3.000, 10.000 sih mun ya. kamari mah awal di Krapyak Di nya. Kerapyak eta mohon, di Kudus aya tah. Eta kangge tahfidz, maksudna tahfidz di dinya sanes tahfidz hungkul termasuk kangge tartil tilawahna di Jogja di Kudus. Gus Baha di Lirboyo. Berarti teu Quran unggul berarti di dinya mah dikaji sareng tafsirna, sareng Mohon, tartilna mohon berarti gitu, mohon. nahu sorobna ge aya pantenya Nahu sorofna aya, tapi henteu dominan. mohon henteu dominan gitu. Mergi di dinya justru nu dominanna dina tartil sareng qiraahna gitu dina tahfidzna. Pami sapertos fikihna, mun fikih mendalami fikih di mana? Fikih di mana Gus? Di sarangnya Gus. Insya Allah di Serang. Di sarang. Nah, itu termasuk Mang Toto. Jadi di Lirboyo itu di Lirboyo oge sami gitu. Pami hayang masantren tapi bari sakola. Pabalata. Termasuk di Lirboyo oge aya. Mung kapungkur mah sim kuring lebetna ka benda. Oh, Dimana di di benda teh kan di Al-Hikmah 2 teh kan aya pasantren anu memang salah, aya anu memang sareng sakola gitu. Ternyata di benda oge, di benda mah Mang Toto dimulai jenjang TK dugi ka perkuliahan aya. TK na aya TK Tamri Nusibian pamit telepat mah janganana teh. Eta bagian unit di Pondok Pesantren Al-Hikmah 2. Kemudian masuk ke jenjang SD setara dengan SD aya MI na. Kemudian naik ke SMP SLTP nya. SLTP teh berarti aya SMP, aya MTS. Aya SMP Al-Hikmah, aya MTS Al-Hikmah. Masuk ke jenjang selanjutnya di TA aya 3. Aya SMA, aya MA Madrasah Aliyah, sareng nu katilu aya SMK. Bahkan sareng hiji deui muallimin muallimat. Muallimin muallimat mah ieu kalebetna sapertos salaf. Enten tiasa sakola tapi naon ngiringan paket gitu. Terus jenjang selanjutnya ke perkuliahan aya 3 perkuliahan di Oh, di Benda pesantren teh aya kuliahan. Aya Ma'had Ali, aya Staya Sekolah Tinggi Agama Islam Al-Hikmah 2, terus hiji deui Akper Akademi Keperawatan. Janten urang bade milih naon sok sakola di Benda aya sadayana. Berarti lebih luasnya ayeuna pesantren. Betul. Bukan hanya memperdalam ilmu agama kan tadi terus dicari. Bahkan ayeuna pesantren pun sudah mengikuti perkembangan zaman. Maksudna anu didawuhkeun teh ku negara bahwa setiap warga negara itu wajib mengenyam pendidikan paling minimal 12 tahun alias dugi ke kelas 3 SMA. Mending fokus pesantren, mending fokus kuliah. Ya aduh disulitnya dua nana ge sami gitu. Anu teu kengeng mah dugi ka sakola teh pesantren henteu gitu. Bentena lamun urang fokus pesantren sareng fokus kuliah itu hikmah nu diambil mana? Waduh, kantos kuliahnya. Alhamdulillah kantos. Kantos kuliah. Jadi menurut Kang Arba mending kene kuliah mending kene pesantren. Mending dua anak sebetulnya. Kenapa? Kenapa? Karena ketika ayeuna orang mengambil satu nya, contoh kuliah hungkul. Dirasa ku abdi asa haus. Maksudna haus teh seperti ada yang kurang. Ternyata naon anu kapungkur biasa orang teh ngaji gitunya. Sadidinten teh. Terus ayeuna jo tes teh aya ngaos. Jadi seperti anu halab habuh awak teh. Tidak ada siraman rohani gitulah. Bisi liar teuing nya. Nuhun gitu bisi liar teuing eta salah sawiosna. Kemudian ayeuna contoh masantren hungkul. Nu kahartos kusim kuring, nu kahartos kusim kuring ketika urang ayeuna masantren hungkul tanpa bergaul dengan orang lain, dengan orang luar. Urang teh terlalu stuck. Terlalu jadi orang teh fanatik. Udah cek ieu kudu kieu. Sedangkan urang teh kan diajarkeun supaya urang teh tasamuh. Kudu toleransi gitu mah. Jantan kedah seimbang antara mempelajari ilmu agama dengan
bersosial. Itu jantan entong maksana sosial di dia sekolah gitunya karena mengenyam pendidikan umum, di mana kamu kuliah mah karaos kusim kuring betul-betul lebih liar teh, lebih bebas, di mana orang teh dihadapkan dengan berbagai macam teman, di mana aya teman teh anu berbeda agama, anu berbeda latar belakang, berbeda suku, berbeda budaya. Rencangan sim kuring aya nu di daerah Jakarta, Bekasi, anu daerah Magelang, anu daerah Jawa Timuran, kan itu untuk naon ngobrol ngahiji teh ketika orang teh tiasa tasamu mah wah bisa gelut gitu tah. Akhirnya orang harus menyadari bahwa oh geuning negara orang teh memang bermacam-macam gitu. Anu mau tidak mau orang harus menerima karena perbedaan. Berarti kuliah mah menumbuhkan karakter pribadi orang Betul, tanya betul. Wah, eta bersosial kesimpulanana ieu moderator mah cocok pisan. Betul sosial lebih lamun pisan. pasantren mah menumbuhkan jiwa Identitas, originalitas. original Betul. dasar orang karena Betul. kerohanian Betul. Ya, sebetulnya di kampus oge di perkuliahan sama gitu kan. Karena dari mulai TK, SD, SMP, SMA ketika lamun diibaratkeun mah urang teh siga dihuapan gitu lah mang tuh. Ku guru teh jadi ilmu teh sagala nyagrog tah ieu kieu. Tah ketika tos di kuliah mah teh kitu. Ketika orang hayang dahar teh sanes dihuapan, tapi ku dosen teh dipasihan jujur tah. Jadi tuh mana mancing, juk neangan jang pidahareun maneh gitu. Jadi orang teh mancing ngalalauk, tos ngalalauk teh dibersihan ku urang, dibeset ku urang, kemudian dipasak, kemudian oh itu ieuna eta sadayana ku urang. Namun salah tempat, misalkan cari informasinya di Google, misalkan. Google kan seurnya. Tah ieu makana orang butuhna sosial gitu. Jadi orang teh kedah gaul jeung saha wae. Kan kadang lamun di Google teh informasi aya nu valid, aya nu kurang valid, aya nu teu valid acan gitu nya. Betul. Mohon. Tah cara memilih nu kalaituna ku ilmu kuliahan tiasa kapendak gitu. Tiasa wae kapendak ku jalmi-jalmi anu memang originalitasna, idealismena terus tinggi. Tapi da ai jalmi nu siga kitu mah duka sing kuring asa kirang resep ge sutak saeutik teh Google gitu kan. Ya itulah pentingna urang teh kan jelema, itu kan manusia di mana lamun urang ningali kana kamus KBBI makna manusia teh naon makhluk sosial. Jadi urang sendiri teh harus mengenal kana diri urang bahwa urang teh makhluk sosial, makhluk berartinya anu diciptakeun hartina makhluk teh. Sosial teh hartina gaul lah kurang lebih gitu. Jadi nu ngaranna jelema teh kudu bersosial. Ketika ayeuna aya hiji jelema sapopoena teh diimah we nyok HP we gitu. Ketika aya naon pertanyaan teh nanyakeun kana Google gitu tah sosorangan. Ini patut dipertanyakan ieu jelema atau lain. Karena sosialnya itu sendiri sudah memudar menghilang dari dirinya. Kan aya media sosial ayeuna mah. Ya betul, tapi kan nah iya kan tujuan media sosial tadina diayakeun teh untuk mendekatkan yang jauh. Cuma itu tujuan nana gitu kan. Ayeuna jadi ditambahan. Memang nu jauh jadi deket, tapi nu deket jadi jauh. Sok ayeuna lamun kumpul teh tingali nu hiji nyo HP, nu hiji mah fokus ngobrol. Itu kan. Dan ini zaman udah berbeda, ini udah berbalik. Iya. Laras lagi. Jadi pesan dan kesan menurut Kang Arba pasantren itu kumaha pesan dan kesan? Seru luar biasa. Karena pertama kali harus berbaur dengan orang lain, ditambah nomor hiji nama kan orang teh jauh ti kolot gitu nya. Anu sapopoena urang teh nanaon teh ngumahakeun teh nya ka indung jeung bapak gitu. Ketika ieu nama santren jauh ti kolot, itu teh betul-betul urang teh dididik ku kaayaan supaya urang teh jadi mandiri, supaya urang teh dewasa. Berarti masak sendiri? Masak kapungkur henteu. Untuk masak. Ayeuna mah kapungkur mah pasantren teh masak sendiri gitu kan. Zaman sim kuring nuju kapungkur di nuju kuliah. Sim kuring kan pasantren ka sababaraha hiji pasantren nu kantos sim kuring gitu. Kapungkur di Sukamiskin, sim kuring alit keneh. Sebetulna mah aya nu masak ngan sim kuring ngiring ka ningna ka
ibu nyaina gitu jantan catering jenengan teh sabulan sabaraha gitu. Nang kantos sim kuring masak sorangan mah kamari sim kuring nuju di Magelang. Eta mah murni tuang teh barudak teh sadayana masak. Bari masak teh masih kuhau. Luar biasa nikmat. Di mana Magelang? Di mana? Magelang teh di daerah Payaman. Janten ketika berbicara tentang Magelang luar biasanya. Cenah di Magelang teh aya 3 paku. Ketika ini juga menjadi kunci bagi cenah ya mitos cek masyarakat ketika orang ingin berhasil di suatu tempat, misal orang ngumbara ka hiji tempat di Bandung ka Magelang, maka cenah orang teh kudu nedawi di heula alias kedah ziarah, kedah tawasul kepada pemilik daerah tersebut. Nah di Magelang teh cenah diisukan teh sama masyarakat ada 3 paku. Anu 3 paku ini teh ketika orang nembejol ke Magelang teh entong lami tidinya teh orang kedah ziarah ke 3 tempat iya ke 3 orang ini. Siapa? Yang pertama ada yang namanya Mbah Khudori. Mbah Khudori teh nu di Tegalrejo. Anu terkenal eta teh guruna Gus Dur. Anu cenah kewalian Gus Dur teh kelihatan ketika beliau ngaos pesantren di Tegalrejo tidinya teh. Kemudian anu ngahijina teh kadituna teh Kawatu Congol gitu nya. Duka 3 duka 4 gitu. Anu kadua aya Mbah Sirod Payaman. Jantan sim kuring teh ka guru sim kuring, ti guru sim kuring ka Mbah Sirod teh eta teh Aki. Eta paku nu kadua di Magelang. Anu katilu aya namina Mbah Hamid daerah Kajoran di Magelang. Nu kaopat aya di Watu Congol di dinya. Nah, ini keempat orang ini menjadi kunci cenah ketika orang ingin berhasil di Magelang. Ketika orang ke Jakarta cenah sami di Jakarta ge duka 4 duka 3 titik anu ku urang teh kedah di ziarahan. Maksudna di ziarahan teh sanes urang nyungkeun ka anjeunna tapi tawasul ka anjeunna kepada 3 orang ini. Kasawe salah satuna aya nu di luar Batang, aya Tanjung Priuk terasa deui gitu. Nah gitu. Idrusnya. Idrus. Ya gitu. Jawa Barat berarti gaduh katanya. Jawa Barat ge gaduh. Mentelapatna Cibaduyutnya, Aya Cibaduyut, aya Mama Antapani, aya Mama Zakasi, Mama Rende, terus aya Mama Mahmud gitu. Harus tong hilap sejarah urangnya, tong hilap. Jas merah jangan sampai melupakan sejarah gitu nya. Jas hijau jangan sampai menghilangkan jasa ulama. Nya jas hijau tuh. Jas hijau. Ya asli eta mah memang orang penting mengupas sejarah leluhur orang teh kumaha tanapi leluhur di naon di sabudeureun di aulia tanapi ulama tanapi orang-orang yang sudah berjasa di lingkungan orang eta penting pisan gitu. Ya, salian ti mandiri di pesantren diajar naon we kesan-kesannya. Selain dari di kesananya seru, kemudian keluh kesahna hijinya jauh ti kolotnya segala naon teh sorangan. Tapi seru sih di pesantren teh gitu. Bergaul berteman dengan orang-orang yang baru gitu anu berbeda suku budaya ya gitu kurang. Cenah identikna di pesantren teh menderita. Nya Menderitanya sih aku. menderita kumaha sih. Tan ngalaman abi pesantren nu menderita teh kumaha. Kumaha Gus? Untuk dibere bekal urangnya. Kumaha menderita maksudnya? Menderita kumaha? Nalangsa cenah saurna. Nalangsa nya aya disebutkeun nalangsa mah. Jadi nah aya bahasa nalangsa mungkin bahasa eta muncul tina maqalah ieu malam yazuk murrat ta'allum tajarra kasal jahli tulah hayati kitu meureun tidinya sing sawe jalmana anu teu ngarasakeun peurih teu meurih dina waktu nyiar ilmu tajarra kasal jahli tulah hayati maka pek rasakeun we kumaneh kabodohan salila hirup maneh. Maksudna ketika orang nyiar ilmu teh nya kudu ngamaklum ketika orang teh nalangsa peurih gitu kan. Jadi waktuna sare ngadon dipake ngaji batur mah waktuna malam minggu teh arulin gitunya ka mana urang mah ngaji batur mah dahar teh sagala ngeunah sagala nyampak ieu mah kadang aya kalana urang teh kuduna dahar ieu mah teu dahar. Tadi pesantren gitu kemudian budug gitu kan wah nalangsa pokona kasur teh teu dipasiehan kasurnya kulem teh
bobo teh di dina teras we kari di sajadahan paling gitu. Daya bantal teh kadang kunaon teh di bantalan malah gitu. Simbut Simut tara make simut gitu. sarung urangnya Ke sarung. Lomari kan sakotak gitu dah di pesantren mah monggo. ari sakamar sabaraha orang gitu. Zaman abdi sakamar teh tanganananya ukuran sakamarna teh kirang langkung genep ka genep. Sakamarna teh pertama mah dugi ka 50 jalmi. Patumpuk-tumpuk. Tapi ke kelas 3 nakeun ti kelas 2 kan mareplekan gitu rerencangan teh. Paling seueur di kelas 3 mah terus di kelas 3 mah kirang langkung 35 40 jalmian lah. Dan mareplekan 20 jalmi tina 60 jalmi. Atuh bobo teh ngan sabaraha jam urangnya kaugahkeun. Mohon Masya gitu. Enten waktosna subuh satea can adzan teh wah terus dibugahkeun dicepretan gitu. Tapi itu menganggap bahwa ini adalah sebuah derita enggak. Ini adalah sebuah pendidikan gitu. Khususnya yang karakter orang. Karena lamun orang teh dikitukeun ya malas we bawa anak teh gitu. Kudu peurih heula urangnya ngarang menang peurah. Mun ceuk dina paribasa Sunda mah biasana nu sok peurih mah sok peurahan gitu nya cenah. Paribasa Sunda tah nyaeta gitu. Dina ilmu mah peurih Peurih gitu. ngarang ke hasilna jadi peurah. Mohon gitu. Da kening jalmi anu nyiar ilmu mah cenah. Didongengkeun oge kan dina kitab-kitab. Waduh Kakang Agus langkung ieu meureunnya. Langkung alim, langkung terang, langkung lebih luas ilmu nah, pengetahuanana. Lamun jalmi nu milarian ilmu mah cenah. Bayaranna ge upahna ge luar biasa. Cenah aya nu dina fikih mah nya man salaka tariqon geuninnya dina hadis sahalallahu yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqon ilal jannah. Sawe jalmana anu nyorang kana jalan ilmu sahalallahu lahu bihi tariqon ilal jannah, maka ku Allah bakal digampangkeun pikeun jalan ka surga cenah kitu. Terus maqalah nu lain oge cenah maqalah nu sanes oge mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Pokona mah maqalah tentang eta mah banyak. Bahkan nu paling utama anu wah sadayana ge tos pada uninga paentannya tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Jadi tiap jelema muslim teh wajib pikeun nyiar ilmu. Bahkan beh dituna oge naon tadi teh ngomong apa di nyata gitu. Jadi mencari ilmu itu bahkan kan wahyu nu pertama kali diturunkan itu tentang Iqra, membaca. Kan ari nu namina thalabul ilmi teh mau tidak mau urang teh meureun kedah sagalana nya panca indera dari mulai kaki, kemudian tangan pun orang nulis gitu. Kemudian mata orang melihat kepada guru, kepada tulisan guru gitu kan. Kemudian pendengaran kita, telinga kita mendengarkan terhadap keterangan-keterangan yang diberikan oleh guru. Akal kita pun bermain gitu. Jantan dina nyiar ilmu luar biasa na teh. Kata Allah dipermudah. Atur nuhun. Capeun bang. Yang kejam. Sakitu lah. Mudah-mudahan seueur manfaatna. Kang Abi kangin ngadangukeun. Amin. Sing berkah ilmuna. Sing Amin. manfaat kangge nusa bangsa jeung agamana. Luar biasa. Amin. Sakitu nu kafiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.